Bener tuh. Acara pengajian bapak ibu-ibu mah hadir. Bener tuh. Acara ibu-ibu bapak hadir laheun Pak. Mau sih bapak hadir dah risih cenah. Geus mah jaga eta budak. Maka nasib bari bari sepakat heula ieu kira-kira ngaos sambil duduk apa berdiri. Sudah mama duduk kan kumaha ibu-ibu we mesti dicari wita sih berdiri siap. Dan ibu-ibu mah resep mah anu ngantung ieu sim kuring. Panjang apa pendek? Lama apa sebentar? Nah pasti wae ibu. Ngan punten sim kuring diunggeuleun ke hudang sorangan nanti. Puji syukur hayu urang sami-sami panjatkeun ka Gusti Allah nu Maha Ghafur. Nu tos paparingan urang sadaya nikmat nu teu kaukur. Sehingga alhamdulillah urang sadaya dulu salmu, dulu sadareko, dulu sakasu, dulu sakepundur menjadi panjang umur dan subur makmur. Patut kita bersyukur dengan cara apa? Pertama dengan cara mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibu-ibu di desa bersyukur ka Gusti Allah dengan mengucapkan naon alhamdulillah. Punten mun salaki balik di mana-mana teu mawa duit eta ngucapkeun alhamdulillah apa bimoli bibir monyong 5 cm. Rata-rata bimol nyengso eta bibir. Gara-gara salaki teu mawa duit. Tadi kitu teh wanita yang tidak bersyukur kanu jadi salah. Jadi ya lamun punten ya lamun saneng santri sadayana lamun pusing kuring di pasir hiji agak emas. Di pasien kalung hargana 40 juta hayang apa henteu? Sok atuh geura lamun aya mah hayang ngomong hayang apa henteu? Ngan pilih aya pilihan aya syaratna. Boga beheung teu boga kalung apa boga kalung teu boga beheung. Hayang anu mana neng santri? Tenan naon cek santri mah teu boga beheung yang penting boga kalung. Atuh kumaha artinya apa? Syukuran nikmat teh rezeki teh ulah ningali kanu jauh-jauh. Di mana heula nikmat rezeki dalam tubuh urang eta nikmat satu afiat buktina loba nu kaya nu beunghar duitna triliunan mobilna pabaratan tapi manehna diponis ku dokter ulah adaran kurcai harang jeung sagu hungkul kira-kira geuna apa henteu mendingan urang hidup pas-pasan sebelah di dahar naon deui basok di dahar sakala barang bener teh jadi urang ngucapkeun alhamdulillah. Salawat dan salam marilah kita curahkan ka junjungan urang sadayana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana sapata dan tetuna nu hadir di dia atau mudah-mudahan urang sintengeng syafaatna amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu hayang asup ka surga, hayang syafaat Kanjeng Rasul, hayang mungkin dekat di yaumul kiamat dengan Rasulullah, hayang bersamanya di surga. Ternyata ada kunci. Naon kuncinya hadis Rasul sok ikutin bersama-sama, ikutin bareng-bareng. Inna sing kencang nama ulah atuh. Da kemarin hadis ulang lagi. Inna aulan nasi bi yaumal kiamati aksaruhum alayya sholah. Sok turutan artinya balik gerakna leungeunna gerakkeun sok bareng-bareng. Sesungguhnya nu tadi angkat ka nyahuan teu make reksona angkat kieu tadi. Sesungguhnya orang yang paling dekat dengan Rasulullah di hari kiamat adalah orang yang paling banyak bukan atuh yang paling banyak membaca naon cenah kuncina eta lobakeun maca sholawat hendak keserkeun jeung Rasul mah osok maca sholawat alhamdulillah. Ibu ternyata aya rahasia ieu sholawat ibadah anu is the best ibadah satu-satunya anu pasti diterima ku Gusti Allah eta sholawat.
Salat mun hayang diterima kudu khusyuk bener rukunna. Lamun ngaji hayang diterima bener tajwidna baca Quran teh mah. Lamun sedekah kudu ikhlas. Tapi sholawat bisa berbagai kondisi. Urang riya ge ku Allah tetap dicatat. Sanajan teu khusyuk Allah catat dan dibalas dengan 10 kebaikan. Eta maca sholawat. Bari teu khusyuk teu naon. Kan lamun salat kudu khusyuk, zikir kudu khusyuk. La ilaha illallah. Tapi lamun selawat teu nanangan. Biasana mu ibu-ibu, oh kadang sok menang, sok eta menakan ibu-ibu naon keur marhaba bari ngobrol. Ya Nabi salam alaika. Kerak datang kepada Nabi telapakan. Ya Rasul salam. Eta arisan geus banyak can alaika. Cek Ustaz ulah ngobrol ku sahabat heuh teu naon urang mere contoh doang. Ya Nabi khusyuk Allah balas dengan 10 kebaikan. Alhamdulillah. Kemudian khusyuk. Boga wudu, sholat kudu boga wudu, ngaji Quran kudu boga wudu, tapi sholawat teu boga wudu termasuk ibu kerhalangan, keur menstruasi tetap bisa ngalaksanakeun membaca sholawat. Di alam dunia anu panggede-gedena ibadah lalaki apa awewe pangloba-lobana ibadah. Awewe apa lalaki? Awewe ibu-ibu, buktina apa? Bangun tidur langsung hudang ke kantor. Mana kantorna? Dapur. Di dapur langsung ngahulukeun kompor, langsung masak cak, langsung ngahulukeun majik, geus beres majikeun langsung kukum, geus kukum langsung nyeus, geusina di mesin cut, make mes, nyangu pake mes, nyetrika pake mes, ngelahirkeun make usaha make mesin. Eta teh ibadah, keur sareng ibadah. Ibu-ibu keur sareng ibadah. Tah kumaha carana supaya double ieu pahala? Urang kudu cerdas, keur sasampuk keur di dapur keur nyangu sambil baca sholawat. Pertanyaanna sambil sholawat apa dangdutan? Ya biasa nama motor ketua. Pengarang itu aya nama. Aya dinu ajiban ajib. Ya Allah ganti sekarang mau ke sholawat. Keur sasampuk sholawat. Urang mah sasampuk bari kurutus pan. Komo salah kita meredian majang COD ya. Wajah-wajah COD ya. Segala dianjuk. Bener ya? Syah. Kata sapu tinggal naik ke luhur. Syah. Salah tidak akan takol belakang. Lain baca selawat ya lah. Karena aku keluar terus. Kira-kira aku keluar terus datang mual duit. Ini kena sabar bari maca sholat. Barinya trika. Sallatullah salamullah. Ngali sinetron Ridwan Kamil. Amak. Tadi salat udah kos tipu deh. Sulit lah. Amak kan. Bosan dibaca sholawat. Insya Allah si komak sasapu sholawat keur nyangu. Wane budak ke kuku mah ngebenahan rumah ngomongkeun batur teu meunang ngomongkeun batur lain sholawat tapi istighfar lobakeun maca sholawat mun urang tara sholawat tara zikir ieu bibir pasti dipake ngagosip betul kepo bener teu. Makanya untuk menghindari itu semua perbanyak zikir, perbanyak sholawat. Insya Allah kita akan dihindari dari apa? Perbuatan ribah na'udzu. Dan sholawatan panjang mangga, nu pendek maka tetap Allah di balasan 10 kali lipat. Tapi bisa oge pakai seni. Punten di dia yang karena tahun ieu teh hadroh. Dan setahu saya itu kesenian itu ada hadroh, ada qasidah, ada cerawis. Hah? Di dia mah geus kolot mah cerawis. Itu mah orang yang jadi ucu cerawis. Allah itu mantap nih. Oh panagol si ucu mah seneng sati make sirah. Aya di cerawis. Dak sakola, baheula keur sakola MTS belajar cerawis. Opak, kembang pintu jauh tenan naon yang berangkat. Tapi nu geunahna biasanya qasidah itu ibu-ibu. Dulu saya pernah punya tim qasidah yang sepubar ibu-ibu dah.
Ida, iya, Ici, Nunung, Neneng. Pokoknya Haji Kokom. Ih, panari kosida mah biasanya ibu-ibu bener teh. Sok daerah Sukaraja lalu ceramah teh pasti we aya anu kosida. Tiluan tah, kembang ini Nunung, Neneng. Bari karaoke deh pakai musik. Imang mentakeun kitu kosidah mah. Tepuk tangan emang hidup hati. Ya Allah, kosidah mah kitu pada teu. Komo nu kecrek wah. Sakecek binyayi. Aya binyayi. Nasi goreng teh. Cek tah. Ibu, eta teh naon selawat makan kitu kesenian teh betah. Kenapa? Dengan seni akan menjadi indah, betul. Dengan seni akan ibadah akan menjadi betah. Kalau kurang maca salawat ke maka seni pantai genadeun. Allahumma sholli sholatan. Kabila tahu wasalim salaman paraman aman. Tegenadeun. Tapi pakai seni mah silakan. Santri guru gaul. Lagu India ganti sekarang, Pak. Tujhe dekha to ye jana sun. Cicing saminggu ngapalkeun. Nah aja yang di dia. Biar hotelnya di mana. Ayeuna mah urang lombakeun kelompok A di jero nyata santri. Kelompok B di dia dipimpin oleh Cito. Kelompok C kali itu natera kelompok dipimpin oleh Oda. Santri heula, santri. Ya rubah lagu India kana selawat. Siap santri? Ake kuli hoya hoben Bidara engkau hutah. Ganti Sholatullah salam teka dengi apa di jero ya tenang aja nyemare lain ibu-ibu dah dia tak jangan tertawa di atas penderitaan orang lain. Siap dia raki-raki ulah eta dah. Geus lain ta lagu gampangnya Sholatullah salam siap dari itu siap jage rentete soi rentete sok sholat tuh 1 2 3 ya orang sholat bersama-sama ya Ahmad ya Habib sama-sama boleh karunya ya di luhur tidak pakai sama sekali aja. Ayo Ahmad ya Habib pokoknya mana bantu saya nantinya kita mulai ya orang semangat orang lagi lah fokus nah lah. Ahmad ya Habibi salam Habibi salam alaika Habibi bareng-bareng Ahmad ya Habibi ajib intinya perbanyak sholawat. Kalau kita berbanyak sholawat kata Rasulullah dan sebuah hadis dosa-dosa kita akan diampuni, rezeki akan Allah mudahkan, amin ya Allah ya Rabbal. Lanjut kalau Kang Aji sampai jam 11 jam 10 lewat oke disimpurin mun lewat jam 10 enak cek jam berapa lamun lewat di 1 jam simpel mah geus aya perjanjian eta geus ngalembur. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah, urang sadayana dina dinten yang penuh barokah berada di Pondok Pesantren Majlis Talim An-Nur Padansari. Kita kumpul di dieu nyata tidak lain tidak bukan menghadiri pengajian dalam rangka perayaan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi
Mudah-mudahan Bu, dengan kita memperingati peristiwa yang agung yang istimewa ini, iman kita Allah tambahkan, ibadah kita semakin berkualitas, ilmu kita semakin bertambah. Amin ya Allah ya Robbal. Yang sim kuring nyungkan doana, mudah-mudahan sim kuring balik di dia menang barokah. Yang geus pengajian sim kuring balik-balik bawa amal lain amplop. Amal bawa amal lain amplop. Si kita semua kita bawa amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Untuk bekal kita di yaumul kiamah, nyata bekal di yaumul kiamah biar selamat memakai amal lain amal si soleh. Mun amal si soleh atau karunya kemarin ditagih ku Allah wa amalan amal ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal. Sekilas tentang Isra Mi'raj Bu. Lanjut ya. Lanjut. Sekelas tentang Isra Mi'raj. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijalankan dari Masjidil ke Masjidil Aqsa, ketika itu Rasulullah sedang tidur bersama Hamzah, di sampingnya ada Za'far, lalu Jibril turun. Jangan kaget. Kan saya udah siap gitu nih turun ke anak tadi. Ulah kaget. Jibril Bu pada saat itu didampingi oleh mereka Israfil membelah dadanya Rasulullah. Untuk apa? Dibersihkan hatinya. Bukan berarti Rasulullah kotor, tapi lebih disucikan lagi. Ikutin sama-sama. Rasulullah dalam hidupnya dibedah dadanya 3 kali. Pertama, ketika Rasulullah usia 4 tahun. Kedua, ketika Rasulullah 12 tahun. Ketiga, Rasulullah ketika berusia 40 tahun. Tak kaji Rasul teh katilu kali lagi dibedah dada teh. Eta dibersihkan hatena. Israfil membawa apa? Wadah yang bercair Zam-Zam, lalu dibersihkan, dimasukkan iman dan hikmah. Ia teh Allah balik memberikan apa? Ilmu pengetahuan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Contoh buat kita Bu, ketika kita akan bertemu dengan Allah, arek sholat, arek ngaji, arek ibadah, sok bersihkan hati orang dalam berbagai penyakit hati. Namun penyakit hati diantara salah satunya adalah sifat riya, hilangkan heula. Ya selama sifat riya teh ayana udah liburannya Bu. Ustaz mau ngaji aya riya teu naon aya sifat riya terus lama-lama akan jadi ikhlas. Awal-awal boga baju anyar kebat kebet. Ibu hayu orang kah marasi, urang ka pengajian. Pada bajunya anyar. Ngadadak kebak kebet pilih harudang padahal manon make gengge teu make cincin. Nyaho eta teh hadiah dina kuaci. Tenang naon aya jian sifat mah ngan bakal hilang ku rasa ikhlas naon terus-terusan kita ke pengajian engke rasa riya teh ikhlas insya takos dia make baju alus. Lain sombong make baju alus teh Bu. Ai sombong mah kata Rasulullah SAW adalah menolak kebenaran dan meremehkan orang lain, itu sombong. Kalau kita pakai baju bagus ke pengajian itu mah kenapa? Karena ngagungkeun karena ilmu Allah. Dan hati-hati ibu-ibu kudu diajrillah karena Allah. Ulah mentang-mentang orang tunghar maske dipakai ke pengajian gengesan lagi remai baju gedang harga COD tiung lagi mereka ge Alzoya jeung Alzeta pakai sok ibu, tapi kudu diajrillah kudu karena Allah, ulah diajrillah karena manusia. Mun karena manusia sifat riya nara. Naon dari rasa sombong hilangkan aja. Sombong berasa lebih hebat dibanding orang lain. Ingat, iblis kunaon ku Allah asupan ke neraka karena sifat sombongna abadan abada selama di neraka. Urang macan asup ka surga acan
ngesombong kumari asup ka surga itu si iblis mah di surga di asup neraka bakal sumrakun gara-gara sombong sakurang sifat sombong teh naon hilangkeun ku sifat tawadhu rendah hati bener teh insya ulah sombong teh ku kabangharan aya sombong ku kabangharan boga duit boga jelema kaya bro di juru bro di pantong ngalayah di tengah imah tembok sawah redok pemajikan dirok montok riak beas awak waras si jabik di piper si jablong di kolong rambei baweungbeun rambai alaeun lobak ribuk bukan lobak teh kalabok eta beunghar ngaranna tapi entah disedekahkeun entah diimpakkeun jalan Allah dina tongkatan Nabi Musa yang keterangan kullu ghanin la yunfiqu bi bahrihi wa huwa qaluna sawah sing saha jelema beunghar teu ngimpakkeun harta jang murajabah jang muludan aya pemegang pesantren cicing bae aya pemandangan masjid cicing bae aya pemandangan jalan cicing bae aya pemandangan musola cicing bae maka diseruakeun di si korun bakal asup ka neraka hiji si korun ngauzul aya nu kitu korek aya nu korek dengek dengek jelema korek jelema korek mah jauh jeung Allah jelema korek jauh jeung Rasulullah jelema korek jauh jeung surga deukeut jeung siksa Allah jauhnya jeung setan jauhnya jeung neraka nauzul karena ibu anu boga beunghar boga harta teh sok sedekahkeun impakkeun ieu mah lamun aya rajaban manehna matara udunan secara aya dangdutan merege 300-an merege 300 eta merege 300 aya nu kitu jang raja bajang udah harese di peta proposan ngumpat-pan eueuh are ka mana are ka dapur karena teh cap lamun aya RT hadi yakin mah ka Garut ka Garut ka mana mah mah kana mah bitah teh eta datang assalamualaikum waalaikumsalam mah ka mana ka aya tadi asurana cek makin mah ka Garut Garut mana teuing urang tanya heula mah di dapur tuh nama kanyahoan eta jelema korek da usuk moal mere moal we kudu ngawadul kos kitu ibunya kudu jujur insya tapi lamun urang rajin sedekah mana kota sedekah tumbalin harta yang sedekahkan tidak akan berkurang tapi baliyatan bertambah alhamdulillah mudah-mudahan urang sadana sing loba duit sing ahli sedekah amin ya Allah ya Rabbal tak bersihkan ajeuna hate teh benar penyakit kantong ben urang bisa khusyuk ka Gusti naon deui eueuh ria sombong dengki naon dengki iri senang melihat orang lain sengsara melihat orang lain sengsara melihat orang lain senang tetangga beli motor mana ngebul gerahna ngebul motor kenapa ieu sirah ngebul tetangga beli TV manehna anu paranas tiris tetangga beli kulkas manehna anu make koyo cabe tetangga naik mobil Pajero manehna naik mobil ambulan udah panasan, ulah sok panasan karena harta batur dari rezeki mah geus aya jatahna masing-masing mun batur menang kabagian syukuran alhamdulillah batur boga mobil aduh urang suga daya bisa numpak cepopana teh mah tingali batur boga motornya alhamdulillahnya mudah-mudahan bisa nebeng tuh pemajikan keur hajat atuh urang ge bisa numpak bisa milu bisa bunga ulah sok panasan karena harta batur urang teh kudu naon carana supaya urang teh iri dengki ka batur kudu loba syukur. Dina kitab Hikam Ibnu Athaillah berkata, mun urang bersyukur pasti akan membuka pintu-pintu rezeki lainnya. Tapi lamun urang teu bersyukur, pintu rezeki bakal katutup na mutu. Jadi urang kudu syukuran rezeki urang insya Salatullah salam ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salam ala toha rasul
Sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lanjut Bu, lanjut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah dibersihkan dadanya lalu naik buruk dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus naik ke langit ke Sidratul Muntaha. Eta waktuna kur sepertiga malam. Padahal di Mekah ka Palestina mau naik kuda. Salah naon eta? Hatur nuhun sering sebut kuda. Kakarang nu ibu kuda si kuring teh. Eta 3 bulan. Mun lempang sarua. Tepuk tangan bilang 1 2 3. Tepuk tangan. Lu tepuk tangan mudah-mudahan salakina kawin deui. Ayo atuh bieu teh tunuh maksudna mah 1 2 3. Nuhun sing kuring di dieu dianggap topeng monyet. Eta jarak di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa 1500 km. Di langit, di bumi sampai langit kaji 500 tahun. Langit aya baraha? 7 kali 500 baraha? 3.500 tahun. Berarti urang laksanakeun penjelasan normal eta lebih daripada 3.500 tahun. Tapi ieu mah sakejap sepertiga malam geuning bisa. Lain ku otak-otak moal kuat ngecep ku keimanan. Tingali dina ayat Quran udah jelas subhanalladzi bareng-bareng 1 2 3 subhanalladzi asra terus hari kana ngaji Quran tecala ngapan ngumpul secara kana dangdutan bener resep Bu secara kana si Ayu Ting Ting ya Allah sayangi Bilqis ya Allah lindungi Bilqis ya Allah jagalah Bilqis ya Allah arapah termasuk ibu bersepi kokang. Kembali kepada ayat tadi subhanalladzi asra suci Allah yang telah menjalankan Allah Kanjeng Rasul tadi jalankeun ku Allah ari Allah anu langsung terjun mah eta mah tidak ada yang tidak mungkin ibu semua pasti lebih dari itu pun bisa. Bu ketika Rasulullah Isra ini orang singkat-singkat banyak sebab namun dijelaskan secara rinci mual anggeus sapoe ya. Rasulullah dikejar sama apa? Jin Ifrit mamawan naon? Mamawat api obor. Saha eta Jibril? Ifrit sok baca doana dituntun Kanjeng Rasul bere doa ku malaikat Jibril dibaca doa soal itu naon hancur terbakar eta jin. Oh iya contoh pikeun urang dalam kehidupan pasti aya ujian, dalam kehidupan dalam hal-hal kebaikan pasti aya rintangan. Jangan lupa iringi dengan doa. Iringi dengan doa. Ibu sok ngadoa antara tengah malam, sok ngadoakeun anak-anak urang tengah malam sok hudang naon doa pipis. Ada yang geus pipis make celana heula. Ulah langsung bal abel ulah atau gak edel make celana. Ada yang geus make celana. Ibu doakeun anak-anak urang komo aya di pasantren dia aya puterna di dia aya putri an putrina aya nu masan di dia doakeun supaya berhasil supaya menjadi anak soleh. Kenapa orang tua harus mendoakan anak? Karena doa orang tua mah diijabah. Saur Kanjeng Rasul salasu da'awatin mustajabatin la syakka fihinna da'watul mazlumi wa da'watul musafiri wa da'watul walidi ala walidihi. Artikan ulah nasib kuring bade naros ka ibu di dieu apal jeung Bang Haji Roma Irama apal jeung Haji Roma Irama Raja dangdut lain sombong lain agung lain dia eta teh dulur sim kuring di mana di aki jadi aki abdi jeung aki omah teh eta teh aki
boleh ini oma baheula nalira pila tancap rujuk baheula dia sok aya tancap masuk aya pernah nonton oma naik kuda nangkos tadi teh oma labuh mujang di jaliku aya awewe geulis duaan make iung santri dieu cek oma masyaallah Rika atau Ani lain mang oma api mah lain Rika halo kok Ani lain Rika lain Ani halo kok siapa aku mah Nunung si Nunung gini pan oma man po dalil dijadikan lagu supaya hafal eta bentuk daripada metode bo ari ku lagu mah bener hafal cepet hafal betul santri ini ngapakeun alfiah make lagu apa henteu sogra aku datul awal make lagu apa henteu alfiah qala Muhammadun huwa maliki Muhammadur rabbillah gampang coba kita pakai lagu qala Muhammadun baru udah kurangnya kunon aing harapan tolong ketua haran apa kunon dilakukan makanya ibu teh kudu cerdas ngajakeun kabul teh make lagu di sini senang di sana senang di mana-mana hatiku senang ganti ayo Bang di sini Allah di sana di mana-mana Allah melihat la ilaha illallah la ilaha illallah la begitu kan ibu-ibu nak di kembali ke oma cek oma kieu cenah tadi hadisnya diartikeun oma pada ciri khas nanti kos panas tiris ibu gitu simpel mah setuju nanti kita oma dah ayat tilu turutan barengan keturunan begituan so ayat tilu golongan doa pikir-pikir kok ngaji jinggurik gimana yang diijabah Allah yang pertama adalah doa orang yang terzolimi nu kedua yaitu doa orang musafir yang ketiga yaitu doa indung jeung bapa bila kamu lanjut hati rasa belah itu satu tak bertelah dia kabehan ku yakin ya Allah aku dilapain ya Allah karena lagu marah pak nyanyi apa ini itu kan ya kamu ya halo lagu masalah lu si aki nyanyi lo gaya hafal tapi kudu lebih hafal ngai makanya sim kering pada ngetes ibu-ibu ya hafalan Quran pasti santri ibu pasti paling pinter tapi orang coba wek santri itu lebat hei neng santri itu jalan majlis lanjutkan ia ayat Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad para rinter ini nyeletuk ustaz atuh eta manangganan eueuh salat lohor kulhu salat asar maghrib isya salat subuh arek maot cek saha maot kulhu kelompok gitu tuh kita lanjutkan cek lanjutkan dihira iya ternyata Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu salah ku aku sakum karena ulah sok yang sedikit takut belah dia Bismillahirrahmanirrahim nun malah wau parah kembali ke lab ayat til doa anu moal diijab anu pasti diijabah Gusti Allah nu kahiji naon cenah eueuh doa orang terzalimi hiji kahiji pernah kita dizalimin sama orang ini sebuah ujian ketika kita dizalimin sama orang kita harus sabar tawakal serahkan kepada Allah ulah dibalas sarwana mun urang balas sarwana urang sarwa gorengna jeung manehna mun urang sabar
derajat urang ditinggikeun, dosa-dosa urang dihampura, dosa urang pindah ka manehna. Jeung jalma nu ngajoliman ka batur dengekeun he tukang ngajoliman batur. Ingat, ini suatu kepastian Allah bakal ngebales langsung. Allah ingat siksa Allah sungguh pedih daripada siksa manu. Inti nama ulah dolim kabar, ulah sok nyindir dina status we, ayeuna sok sendal sindir, musik ayeuna ka sindir, euceu bari teh salah tuh kami jadi hate ka urang. Ulah sok naon-naon teh nyen setan, parasea jeung salaki nyen setan, salaki kawin deui nyen setan, parasea jeung baturan nyen setan. Ulah sok diasupkeun masalah karena status. Ingat, orang yang tidak suka kepada kita pakai amplop coba box ya temenan nya sok nih statusna alus-alus mobil khusus jadikan dakwah eta status WA. Sholat dulu guys, asar jangan lupa cuk wow. Jadikan status untuk dakwah insya. Nuka dua orang musafir, nuka tilu doa indung jeung bapak pikeun anak-anakna. Doakeun anak-anak urang ibu karena doa ibu itu diijabah. Makana ari jadi orang tua mah ulah sok ucap-ucap. Kadang urang teh diuji ku budak naon, budak teh deugeuh sok nyeun pekeseulan bener. Ih, keur kesel kitu teh urang sampai kata-kata terucap nu kotor. Deugeuh jadi deugeuh urang. Atuh astagfirullahaladzim, soleh, pintar, gelap. Oh ulah eta kekerasan. Ucapkan baik-baik ke budak teh soleh, pinter, komo budak dalam kandungan mahnya. Karena saur Kanjeng Rasul aya 3 kewajiban orang tua pikir anak. Pertama ayo sina isbau iza walada, ngaran anu alus ka budak. Sebab naon ngaran budak eta bagian daripada doa. Ulah asal-asal. Di zaman Kanjeng Rasul aya kolak kumpul laporan ka Kanjeng Rasul. Ya Rasul, anak urang mah doraka. Dipanggil anakna, bener anjeun doraka, bener. Sebab bapak urang ngaran jorek. Sebab bapak urang teu masantrenkeun teh ngadidik anak agama. Aya budak doraka, aya kolot doraka. Tah doa teh penting, nama itu penting ku bagian daripada doa. Alusna dina naon? Dina Quran. Kan ulah sok tahu nanya heula ka pangarsa kiai. Nanya heula ka Pak Ustaz. Ustaz alhamdulillah anak urang mah solehah, soleh alus urang ge dina Quran. Naon eceuk? Kahiji ingin murtadin. Nu kadua Asyaf Syaitoni Rojim. Nu katilu nah hamil karena si jahanam. Atau sakalian si iblis. Ulah ngaranan Allah teu meunang, ngaran Allah. Sangaran Allah, sangaran Ijroil teu meunang. Ngaran saha Ijroil, bapana ke sakal maut. Datang anak masih Ijroil, aya Idris aturan waseun. Ngaran anu alus na asal husna awali ku Abdul. Mudopkeun Abdul Rozak, Abdul Somad, Abdul Rozak, Abdul Fatah, awe make Siti, halus, Siti Fatimah, Siti Maimunah, Siti Maisaro, kadituna Siti Muaimane, Siti Ngasirah, ngarang gul sangaran Angel, ngarang saha Rohmat Ronaldo, Lionel Messi, kenapa? Sok si alus ngaran manya karena bagian daripada doakeun anak-anak urang seperti Nabi Ibrahim ka Allah minta diberikan anak yang soleh. Siapa? Nabi Ismail, Nabi Ishaq. Doa nama ada gampang. Nah Quran aya ni keterangan Robbi habli minas atau mana bae Robbi jalli muqimus shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Bara-bara bahasa Arab ngaji ge abdi mah teu lulus, ikrok hiji teu lulus. Terus dia make Sunda bisa make Sunda, make Indonesia. Tengah penting udang kali cerik ya Allah. Bener urang. Geus doakeun mah geus sakeun ka Gusti Allah insya saeta pelajaran pikir urang-urang nyata setiap perjalanan hidup gunakeun doa iringi dengan doa insya. Ana lain doa makan hungkul ka budak teh segala doa kita pakai insya. Ibu Kanjeng Rasul teh naik ke atasnya kami Mi'raj ngaranna. Di langit pertama bertemu Nabi Adam, berlangit kedua bertemu Nabi Isa dan Yahya, langit ketiga bertemu Nabi Idris, langit ketiga langit keempat bertemu Nabi Yusuf, langit keempat bertemu Nabi Harun, langit kagenep bertemu Nabi apa? Musa, langit ketujuh bertemu Nabi Ibrahim, lalu ke Sidratul Muntaha bertemu dengan Allah, mendapatkan perintah nyata ibadah sholat 50 lain 50 waktu 50 kali
selama sholat teh lohor berapa rakaat? Sekali sholat 10 kali. Urang besok pada yang can asupkeun ieu beres ya can aya salapan deui teh. Sholat subuh berapa kali? 2, 10 kali sholat subuh. Bertemu dengan Nabi Musa, cek Nabi Musa menang perintah naon anjeun he Muhammad. Iya ti warang sholat 40 waktu. Ya Allah 40 waktu. Sok balik deui nyuhunkeun keringenan sebab umat pun gede gua eta pun mampu 20 waktu umat aja mana leutik. Sok balik deui eta Kanjeng Rasul pulak balik ke Gusti Allah karena sayang kepada kita. Akhirnya dari 50 waktu 50 kali menjadi 5 waktu, tapi sama pahalanya dengan 50 kali. Masya tingkatkan kualitas ibadah urang cek. Kunaon ieu Kanjeng Rasul sampai diangkat ku Allah ka langit. Sebab salat penting, saking pentingnya langsung ngutus melalui Jibril. Puasa dina Quran melalui Jibril, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus haji perintah Jibril melalui Jibril, zakat melalui Jibril, haji melalui Jibril. Tapi ketika sholat langsung berarti ia sholat penting ulah dilarang. Kadang orang sekolah orangnya nama nate lalai. Fawailil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Celakalah. Siapa yang celaka? Orang-orang yang lalai dalam sholatnya. Dalam keterangan neraka well teh ibu, neraka well bagi orang lain sholat mas sholat nggak sholat di akhir waktu atau di luar waktu, sholat subuh di waktu lohor, sholat isya, sholat asar jam genap. Kalau ke assalamualaikum assalamualaikum usbuduk deh usbulutus asa karaktir asar teh. Karena itu je, eta lalai bakal isipun neraka well. Neraka well teh adalah dasar neraka jahanam. Nah uzu, eta cacak nu lalai kemudian itu sholat. Pan urang malah laora. Perbaiki kualitas sholat kita apa? Sholat di awal waktu. Kata Rasulullah, amal yang paling utama adalah sholat di awal. Barokah asal lapang. Nah we di awal waktu mah. Cara sholat rudak berarti benar ke? Waktu sholat telah tiba. Aya nu azan Masjid Istiqlal Jakarta. Allahu Akbar Allahu Akbar ber. Apa nak gede teuing? Masjid naon ieu Neng? An-Nur. Nu azan qori dari Italia. Azan subuh. Qori atau paling kudu kira kelima. Hayya 'alal shalah. Si bering bari naros ibu di lemur gitu tuh. Lamun subuh nu adan aki-aki mah budak orang. Bener aki-aki? Oh berarti sarua atau cing lemur simpuring. Mun subuh teh kos festival aki-aki. Bulan puasa misieun. Wow, kantun tinu. Baur. Cek orang mawa, orang teh waktos. Jam 3 sahur jauh no arek harudang mah hudang moal puasa mangga molor deui cek udang molor yes arek subuh pan kitu baca doa bangun tidur dak kaki alhamdulillahillazi ahyono yang ngajar ahyono aki-aki jadi imam aki-aki panicu mamuna jom sing kompak jadi imam aki-aki anu adam anu koman kasetrum ajan komat aki-aki kon komati si sholah Allahu Akbar malingin sakeun ieu naon teh samping na morosot kon komati si sholah Allahu Akbar la ilaha illallah mana samping mana pengumuman ke warga gaduh nyawa samping urang di mana pada mandat kaluhur atuh jadi imam aki-aki sakurang perbaiki salam di awal waktu insya timbul kebarokahan komo lamun bapak-bapak berjemaah bukan salaki jurungkeun ka masjid hinu ajan hayya 'alas shalah
bapana nyebut bapak apa yayang beb apa ayah ke salaki ayah nyebut ayang beb ulah ngarewa ayang beb kemana ke sawah simpan tes we bapana azan cek sadang hutan legug karena kadang cek pemerhati bapana geus amin kagak amin ka hiji bapana geus tahiyat awal kajeun batur ieu aya nu kitu cekek boga salaki kitu mah ceuk mun urang cinta kami jadi salaki bantuan salaki teh kumaha abeh teu berat urang bener teh ceuk salaki teh rajin ka masjid dorong ku urang rajin ka masjid bapana kira salat ada kumaha anak laki kudu sarua bener ayo geura ka masjid ayeuna mah hararese gara-gara ayahap hese ka masjid gara-gara ayahap aya hese ngaji gara-gara ayahap dan hidungna sarua mau HP wae sa tiktokan we ceodian masuk ceodian hati-hati salawe 25 sapu injuk di luhur meja awewe zaman ayeuna unyak anyuk tarabek aya nu kitu ulah si unyak anyuk arek ibadah sunah ge kudu mendapatkan izin daripada suami lamun teu mendapatkan izin daripada suami doraka dak satun ge kapana arek salat sunah arek puasa sunah senang gawe teh lah bapak berperecet beuring jam 2 beusi hayang dahar bersama maksudna mah di restoran alam Sunda ieu mah unyak anyuk tara bebeja COD terus eta salakina tika pusing tara pingsan setiap kali datang COD komo saya unyam-unyam ka Jepang emok liar nu bukan unyam-unyam ka bang moal barokah bener teh komo sok nganyuk ka ih hati-hati uceun buka anu Sunda pusing pan geulit jatuh tempo si uje masuk nyanyi si uje setiap manusia yang punya angsuran lieur ungar bulan germayar cicilan anakna resep jajan indungna beki dandan sang lakina edan lelempangan di jalan minjem kami toha sarua teboga tungtung maling domba gini apa ya Allah komon ieu mah janji nasabah sumpah nasabah aku berjanji kalau tidak sanggup barai bayar kalau singgah sanggup barai kalau tidak sanggup barai bayar maka imah tetangga rek dijual jadi korban tetangga tuh jual orang kembali karena sholat perbaiki orang salaki jurukan ke juru masjid anak orang aja sholat diletik kira ajarkan sholat seakan jam rasul 7 tahun ke sholat gebuk perintah sholat ke 7 tahun mun 10 tahun mun sholat orang pun ada tegas gebuk tapi lain nyiksa tapi sebagai pendidikan ketika kita sudah menyuruh anak kita sholat anak orang kita sholat sampai gede jomal kiamah orang bebas daripada dakwaan anak cek Allah aja kuno anak ke sholat ya Allah kasih piwarangan anakmu tenurut aman urang tapi lamun anak ke sholat dianggap baik anak ke ngaji dianggap baik urang bakal cilaka kasih ku anak sanajan amal urang halus bakal kanara cek tetangga teh arek ka mana euceul akang ka mana mun rombongan kitu neraka teh arek ka neraka saya titipkeun di pengawasan titipkeun di pesantren anak urang biar apa pendidikan ilmunya dikasih pendidikan ilmu akhlak saya supaya barokah insya ieu mah teu arek kumaha atuh urang budak kesep kana ngaji indungna ge tara ngaji kumaha budak kesep ka masjid bapana ge tara ka masjid bisa ngita ya ka masjid ini bapak henteu bapak mah kagok persib awas hati-hati meliminya ka ujung berung kolotok wada cacing kabudak mah ngajurung-jurung kolotang ngajadang ulah sampai ka kitu aja sok urang berikan contoh heula karena anak itu menadani sifatnya maka berikan teladan baik urang rajin kamu sholat urang rajin kamu ibadah insyaallah anak-anak lagi bakal nurut amin ya Allah ya robbal selanjutnya sholat teh kudu khusyuk eceun nya ulah gerubuk-gerubuk
terutama taraweh rata-rata ibu-ibu nyangan imam teh nu gancang musola gancang imamna gancang musola pinuh tika keluar-luar tiang ge tika pundung pan tiang kunaon keluar ini nya sadar bu salat sing ancang ulah gancang teuing imam gancang urang Allahu akbar Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim ahad Allahu akbar Allahu akbar assalamualaikum sallallahu budak ngora gerenah ning santri yes imam gancang ini balik tarawih anu tahajud aki oke mah ulah tarawih di Masjid An-Nur naon kitu pangarsia kiaina gancang tingkos palenteun rosi daripada urang mau teu milu lebaran lebih baik kita bikin tarawih khusus aki-aki jeung ini bikin tarawih jeung ini imamna 90 tahun Allahu akbar 15 menit nah pan di grup WA pan aya grup WA na anu ini aki-aki garaul naon ini grupna mun aki-aki Rocky Rocky rombongan aki-aki Roni rombongan ini tarawih Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin malikin nas ilahin nas cara tuh nama diganti ku 70 tahun sarua geus pikun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'buduna ma a'budu wa la ana a'budu ma ba'tum wa la antum a'buduna ma a'budu wa la ana a'budu ma ba'tum wa la antum a'buduna ma a'budu wa la ana nang lakum teu kapangit cek tukang teh aki lakum dinukum wala dolin amin deui setan salatna sing khusyuk punten nu gaduh bumi deket masjid dekat mushola waktu lohor waktu salat sakangkon jengkol imam ngajakun lohor sumur jengkol ku jengkol belum japuh atuh imam Allahu akbar jengkol kami Allahu akbar meunah para penari poh kami Allah maha mesanguna ngeunangakeun Allahu akbar ikat barokah gara-gara inget ku si jengkol hati-hati dekat mushola ada musik kenceng aja imam ajeb atuh jamaahna anyar hijrah preman Allahu akbar atuh imamna resep adangut udan itu HP paraman kalau lagi sholat bareng ngajapan orang mah kita di silent kencengkan bisa air grup WA kaunangan sih tinggalin Allahu akbar kering guys aku baru 2 rakaat tunggu ya aduh batal sholatna bu, mohon boga salaki ka masjid ulah make naon baju partai baju bola sehingga baca ku batu dia teu khusyuk tuh imam makmum macaan naon ati macaan samping BHS Wadimor eta mah geuning Golkar eta mah Gerindra sebutan dari nanti kecil sing khusus salatna yang paling utama pakai ilmu karena apa? Kulluman ada keterangan lamun ibadah dengan ilmuna maka mardudun latukbah moal ditampi ku Gusti ibu sing rajin ka majlis taklim terutama belajar fikih nah sebab ayeuna mah loba nu teu make ilmu contoh wuduna salah mun wudu salah maka salat lagi moal ditarima atuh wudu ibu-ibu mah kadang ketika leungeun teh disampaikan dieu we padahal masul yada ini ma'afir mirfaqa sampai kedua siku leletkeun heula bu leletkeun terus naon deui ceu sukuna kadang urang mah kudu cepak we ingat kudu make ilmuna makana rajin ka majlis terutama ngaji tentang fikih untuk mengetahui cara-cara osok ke pengajian, osok datang kali ulama, sahur Kanjeng Rasul nanti bakal loba jelema jauh jeung alim ulama. Saya di zamanu ala ummati yaqulu ulul fuqaha jauh jeung alim fikih jauh ulama. Maka Allah nurunkeun 3 bencana. Mana bencanana? Cuci sarupati. Kalau kau jauh dari ulama kau kan tertimpa 3 bencana
Pertama Allah kan hilangkan keberkahan dari usahamu, mual barokah hasil usahana mun jelema karena apa kajian. Kedua Allah kan turunkan pemimpin zalim di sekitarmu. Ketiga engkau akan mati tanpa membawa iman. Tujede katoye jana. Lanjut. Urang degetan ulama ulah karoret ka alim ulam, komo ulah koret ka guru urang. Urang mah kadang sok koret pan guru anak urang ngaji di eta ustad di pendak lampu hararese bener. Eureun ngaji teh eureun bayaran wae. Atuh pan make lampu ngaji aja. Karunya ka ajengan ka kiai bae nak usaha bayar lampu mikiran pamajikan bikin anak mah can bayareun can seorean. Ditambah deui kurban anak urang. Bahkan ada orang tua yang pelit kepada kiai. Kita mah hidup amal barokah. Sok datang ke anak kajengan Pak Kiai ampura kaknya lagi budak ini teh sama geus 2 tahun terus tambah bulan atos duh baraha angsul ieu dan angsul 5 iuran per bulan 10.000 Pak Kiai iya aya 50.000 mangga ditapi jang 20 tahun kumaha eta pingsan bukan milik sok datangan biasa karung rokona saslot duitna 20 juta pan itu anak kiai ngajar nanti semangat ale ngan hanya ka budak na rumah sakit tarore ceu sing peukeur kanu kiai ka guru anak-anak urang komo lamun teh kan nyeri hate guru anak urang kamari dina TV guru loba penjara benar tah boga anak begitu ibu pas kitu mal barokah. Nah keterangan alim tadi menjelaskan faman ta'azza minhu ustazuhu yahramu barokah dan ilmi wala yantafa'u illa qalila. Nah alim eta sing sahaja jalma nyakitin hati seorang guruna atau guru anakna maka ilmuna moal barokah jeung manfaat ilmuna eueuh kecuali illa qalilan kecuali saeutik moal barokah moal manfaatna uzur. Ayo dirame nakran 7 santri dititah wae ku kai perbudakan itu mengajarkan bagaimana khidmat kepada seorang guru aja kai titah nyapu santri titah ngepel bener baheula mah santri titah ngalah suluh titah ngarit eta sebab apa berkhidmat kanu jadi guru karena barokah ilmu mah lain dina kapinteran tapi karena khidmat kanu jadi guru Allah hati guru kan santri ayeuna mah beda jeung baheula bener teh neng karumput cekira teh neng santri gerebek lompatan nyarumput dasarieun tapi baheula mah assalamualaikum amah ieu bilih bade aya empeleun kukumaheun ku hati tah kitu ceu benaon hati urang teh terkoneksi kan hati guru timbullah datang kebarokan makanya rata-rata menjadi kayak jadi ajengan lain jelema pindah kebomna tapi jelema anu ngahidmat kan jadi guruna orang tua anu ngahidmat kan jadi guru anak-anak urang makanya ibu kudu apa kudu loba ngadoakeun kudu loba puasa pikeun anak-anak urang eta penting bah biar anak-anak urang teh ilmuna manfaat ilmuna barokah amin ya Allah ya robbal teu karasa jeung sakeuning ibunya sim kuring tos si dieu teh balik ke Banten di Banten balik ke Cimande balik ke Karawang balik ke Purwakarta tah tuh teh balik langsung deui ka Singa tiga Singa balik langsung ka Ciampea balik langsung ka Cikunyi deui eta ge mun diondang are kumaha naon aing kudu ka ditu leuleuntangan ceungeun sare alhamdulillah sing kuring bade ngajak ka ibu sadayana sok pananganna angkat kieu orang baca barang-barang doa rajabnya nya tadi tos dipimpin ku pangasa guru urang sadayana cuk barang-barang mangdeui Allahumma barik lana fi wa sya'bana wa balighna
Allahumma barik lana wa sya'bana Ramadana. Amin ya Allah ya Rabbal. Pananganna ulah ka diturunkeun. Sing penting bade ngaijajakeun doa supaya boga mobil. Aya boga mobil, entos gaduh nambah deui. Sok turutan Allahumma. Sekarang cang Allahumma. Allahumma rzuqna. Allahumma rzuqna. Fortuner. Avanza. Ancot. Eta ke doa euy. Dan sok Kanjeng Rasul aja sakali deui. Ibu, mudah-mudahan orang tiasa taat kan menjadi salaki. Sebab lamun aya pamajikan takun salaki saudara Kanjeng Rasul eta heugeh asup kasuka lewat manapun. Idza sholatir mar'atu khamsaha, jika seorang perempuan sholat yang 5 waktu, wa shomat syahra puasa di bulan Ramadan, wa sholat farja jeung jaga harga dirina farjina, wa ta'at zaujaha jeung taat kana jadi salaki tilalaha udkhulil jannata min ayil abwabi syi'ta, maka silakan masuk ke dalam lewat pintu manapun. Sok salat, sok puasa, menjaga harga dirina, menjaga farjina, taat kana jasa laki, maka nanti kita bakal ada kata-kata atau suara yang mengatakan ibu-ibu yang taat kepada suami, oh kasuka-suka, lewat manapun, ada kakulon, lewat dulu, lewat mangga, insya Allah. Ipin-upin main di sawah, maafin kalau saya